si hate urang upami teh mah urang dipasan rezeki urang teu acan siap punten da ku Allah bade ngaijabah rezeki depan urang acan siap leres urang tos siap patarapi teu acan siap lamun dipasan rezeki Gusti Allah Bu lamun teh mah urang teh dipasan Allah rezeki tong seueur-seueur we uih tadi ibu bade angkat ka pangaosan tuluy di pangaosan teh pas bade angkat ka pangaosan teh aya tetangga masian atos 5 juta teh ya. Bakal jadi indit ka dieu mah da mengkol heula alhamdulillah 5 juta eureun heula ngaji mah ayeuna mah rek kasih parai heula rek shopping da mengkol heula ka ditu da teu jadi ka pangajian karek gaduh atos 5 juta pan emut gitu da sim kuring oge lamun boga duit gede mah da moal ka pangajian oge yang naon ke pengajian mending kene ulin kan gitu tapi ku Gusti Allah teh dari pasihan anu 5 juta teh aya we nu 50.000 ngara getol ka masjidna nah getol ngaduana da lamun dibere nikmat anu ageng teu sakadik jalmi nu keuna ka uwah gingsir naon uwah gingsir teh gelo sakedeung ngadak-adak teu wawuh we jeung jelema teh kulantaran loba harta ngadak-adak teu wawuh we jeung urang teh matak tidinya nah Allah teu acan ngaijabah teu ngaijabah kana doa saya teu ngaijabah urang siap teu nampina kana doa dah dilih ku Allah dipasihan ijabah doa urang mengparah ti Gusti Allah teu daek salat acan teu daek bermasyarakat teu daek ka pangaosan gara-gara robah rezeki teu sakedik jalmi nu garaduh rezeki gajina puluhan juta bahkan ratusan juta teu daek ka pangaosan bahkan teu daek ibadah teu wawuh jeung tatangga manehna hungkul bahkan ibadah ge di pager di pager teu cukup di pager make gogong ngaraon teu wawuh jeung tatangga teh da sinu datang cing tatangga datang embung wawuh jeung tatangga teu lepel jeung dulur ge teu wawuh gara-gara naon gaduh artos eta imanna teh geus leungit eta teh gitu coba mutami orang upami teh mah urang tos ngadoa ka Gusti Allah ku Allah teh didangdangan iman heula getol we ka masjid getol ka pangaosan getol ibadah di mana tos istiqomah kinten-kinten eta jalmi teh mun teh mah dibere rezeki teu siapkeun maka Allah bakal dipasihan rezeki tapi ibadahna angger getol tahajudna angger getol dibere rezeki teh sabab urang mah can siap benten jeung para aulia Allah ibu para wali teh bala leungar ibu Abu Hasan Asy'adili beunghar Syekh Abdul Qadir Jailani beunghar jadi sadayana hampir sadayana para wali teh beunghar di pas Gusti Allah teh tapi kabeungharanna teh sanes naon sanes jeung anjeunna terima kasih Syekh Abdul Qadir Jailani dulukeun ka ayeuna masih kae di Mesir gaduh hektaran tanah disodakohkeun diwakafkeun Abu Hasan Asy'adili mah anjeunna mah ku kabeungharanna oge anjeun gaduh pelayan unggal dinten gentos acukna tapi anjeunna naon infak sedekahna ka saha ka yatim 6.000 murang kalih yatim santri-santrina dibiayaan ku anjeunna ngeunten nya da eta teh sunah Rasulullah teh naon di mana gaduh santri teh dibiayaan ku anjeunna matak para aulia Allah teh gaduh santri teh dibiayaan ku ku anjeunna gaduh santri teh Kangjeng Rasul gaduh santri ashabus supah teh supi teh tina ashabus supah tina supi aya nu malah santri di Kangjeng Rasul nu basaina masantren mun kapungkur nulun nalarhat Quran dijireun masjid ashabus supah teh eta dipasihan tuang dosa ku Kangjeng Rasul nu mawi sunah Rasul teh dilaksanakeun ku para aulia Allah teh di mana gaduh santri teh dibiayaan ku anjeunna gitu. Seueur para kiai-kiai nya ngabiayaan santrina ku saku aranjeunna dipasihan. Biaya tuangna dipasihan ku anjeunna sapertos kitu. Tah eta teh senja syukur kana nikmat ti Gusti Allah. Tanam bae hiji Ibu.